Kita lanjutkan pembelajaran pupu Sanggian Mangkoko, yaitu pupu Wirangrong. Pupu Wirangrong itu larasnya atau serupannya laras pelog, dan wataknya atau karakternya pepatah. Selamat menyaksikan dan dipelajari bersama. Duh biang duh indung kuring, apan salira nyarios, omak rek lampah kejujur, masing hade lampah diri, hanjaka kuring wanggelang, kia pisan akibatna. Duh biang duh indung kuring, apan salira nyarios, omak rek lampah kejujur, masing hade lampah diri, hanjaka kuring wanggelang, kia pisan akibatna. Duh biang duh indung kuring, apan salira nyarios, omak rek lampah kejujur, masing hade lampah diri, hanjaka kuring wanggelang, dia pisan akibatna. Ayo batur masing bikin ulah arek wawayagon, mopohokeun sahur sepuh masing nurut jeung ngawaru, ieu pisan karasana lamun teu nurut kakolot, teu waluya hirup susah amaha estu hanjaka. Hayu batur masing bikin ulah arek wawayagon, mopohokeun sahur sepuh masing nurut jeung ngawaru, ieu pisan karasana lamun teu nurut kakolot, teu waluya hirup susah amaha estu hanjaka.
ayo batur masing bikin ulah arek wawayagon mopohokeun sahur sepuh masing nurut jeung ngawaro ieu pisan karasana lamun teu nurut kakolot teu waluya hirup susah tamaha estu hanjatan. Tah sakitu painten contoh pupuh Wirangrong laras pelog